berarti encan di alasan naon kesek boga bati sia teh. Kemana si kakeknya? Ieu suuk can dicabutan keneh wae. Kemana si kakek lanjut teh? Kek. Nah, ini can ka dieu mah. Ah, buah-buah wah nu kulina si kakek teh. Ah, karunya kurang dicabutan ah. Aduh, bener teu gagal ieu. Alus ieu pakeunana ieu tuh teh. Hebat yakin. Sabar ya. Kan itu dibeli ke mana suka dicabutan di kumanehanana tuh para rugu ayeuna. Abah. Hei, Abah. Naon kek? Aduh, Abah, kita pan geus dibeli ka Abah sok ieu teh aku ku Abah kali dicabutan. Ai pohan mah eueuh nu kulina we pangnyabutankeun. Lain eueuh nu kulina can waktuna di ala pageto di alana ge ieu teh. Pageto. Aduh, ampun geus leganya. Lega terus menang loba kakek. Astagfirullahaladzim narek kumaha atuh beureun hideung eta suukna engke dipageto kurang di alana ieu teh. Karunya ka maneh urang pangnyabutankeun kakek. Aduh, ampun desa gagal di wae ieu mah da pageto itu ngalana oge. Ke hideunganna abah geus diborongkeun mah kudu abah mah geus kudu lepas tangan tong make peperode deui kana ieu rek aya nu kuli rek moal abah tong geus tong peperode di sabenerna mah. Ngamantuan kakek kaca teh panes teh eueuh nu kulina. Make eueuh nu kuli mah loba bah dina suuk mah dina bidang ngasuuk mah pasti hararipeut di tah oge. Kan urang can waktu dikerahkeun da pageto itu waktuna teh. Ai wae ayeuna di alan geus lega da kumahakeun. Atuh wadahan ya jual ka batur. Make jual ka batur pokoknya kulak sejen direk di tang di tuti pusat ieu teh. Aing tadina nak nulungan kakek nulungan ka maneh pangnyabutankeun eueuh nu kulina aing. Abah mah cara nu hayang keneh make dijual ka urang ari hayang keneh masuk atuh make dijual. Lain hayang aing ngamantuan tadi lagi kakek bantuan kita hayang mantuan nyabutan atuh bebeja heula ka urang gira harek dalah suuk teh kitu lain ujug jamret wae itu para rugu itu. Panyateang geus beuleuh teh langsung dicabut para rugu geus lah. Ari geus sebenarnya ku aing ari tebus deui kakek lah. Hah? Ditebus deui ku aing ya. Naon ditebus deui mah ngan urang meureun da abah urang teh jelema usaha. Heuh? Ai tangkulak mah kudu boga deui bati. Kabare tau meuli teh abah teh ieu teh nya kabar ieu teh 3 juta. Sok adekeun ayeuna jadi 4 juta. Astagfirullahaladzim. Eta mah banget berarti. Encan di alasan naon geus boga bati sia teh daripada urang geus diruksak. Dan berarti geus mantok aing nahan sia teh kudu boga bati sagal karep di alat ya. Jelema naonan teh kakek. Yakin. Jelema kieu mah jadi teu nyaho kana bidang usaha yakin. Catu batur teh meureunna lamun geus diruksak kieu mah kudu aya batian. Pan urang teh di ditu teh geus kabayang, batina teh geus kataun lamun di alas sagede kieu meuris 3 juta, batina sagede kieu geus kauji. Ari ieu teh bang rek dikir dipulangkeun deui duit. Ai urang kudu haguda ge kudu tong ka situ ke atuh moal kagantian meureunan. Teh mah arek bantuan sia kakek, sia teh eueuh nu kulina daripada kitu mah ai karek bantog geus lah. Oh, itu abah teh kumaha ieu teh jual beuli teh jadi mikiran urang abah mah aneh. Urang mah rek beureum rek hideung kumaha urang we abah geus teu ngiluk urusan nu sabenerna mah. Kabina-bina teuing teh ngatur urang we hayo abah mah ngacokeun mah kok barang geus dijual mah geus bebaskeun ngejodog di mah nguran mah kitu. Ngejodog eta mah kumaha sia we kakek aing rek mantau ge geus lah. Tah asem sungut. Hayang deuk aya ngarokok. Geus dahar tuh udud asan. Mane hasem kana bibir oge ya. Aduh, asa ngising teh obeh nyata aduh. Ari geus dahar teu ngarokok teh. Sararanga ieu basukna ge goreng di mah poplakan teh geus caduk bawa saeur meureunan. Lain ai si abah geus daharan can nya. Boba candaan si abah teh. Sampurkeun heula bisi eta bisi candaan. Ai si kakek ka mana ya teh kulila-ila teuing nya. Pilihkan kita tadi eueuh ka mana teh si kakek teh? Candahar abis itu wani nyokot. Karunya kana beuteungna tidak gawe kita tadi beunang ngadeudeuruk. Ngalasuuk bener kalau kulila-ila teuing. Kakek. Heuy, naon bah? Heula mun beres yo. Kulila teuing. Kan aing kudu beres ka dieu pan paralangan lah mah ge. Kulila teuing atuh gogoroan we atuh. Beungar rokok teh maneh? Rokok. Heeh. Pan nyaho urang mah teu ngarokok abah teh model. Sing atuh sadiakeun anu kulit teh rokok mah jeung kopi. Aing ada anggeus. Geus dahar mah. Oh syukur geus dahar mah urang teu ngarokok da. Urang teh hasem sungut. Hayang deuk aya ngarokok.
Hasem. Heeh. Hasem mah tuh gula aya saganu. Astagfirullah, hayang ngarokok, kakek hayang ngarokok, hasem sungut di tatenya dahar. Papan hayang amis beureum tuh aya di ditu aya hasem sungut. Aing teh lain hayang gula, hayang ngarokok, kakek, sia teh. Kedaguan lah mending kita sabar ting. Kada geus teu kuat, ieu geus hasem sungut teuing hayang ngarokok. Tibang hayang ngarokok ge. Heuh neangan geus atuh. Ampun aing si kakek, aduh aing sayang tinggal rokok kita tadi aing aduh. Tuh abah teh yang ngarokok mah nganyuk we ka warung. Aing teh gawe di maneh, kakek? Aing teh geus gede hutang ka warung teh. Ka obatan aing geus boga hutang. Geus teh diberean nganyuk, aing teh geus gede hutang ka itu ka dieu, sia teh. Ngadak bingung aing lah. Pongana atuh kan unyak anyuk wae lah, heuh da gua sakedeung. Teu sabar ting ah. Menililaan tuh si kakek gadag gorok oge aing. Tuh sabar abah yang ngarokok mah meni kabina-bina teuing kana ngarokok teh lah batan haon aing mah. Pokona suka yang ngarokok ge. Sabaran teuing tah yang ngarokok mah nu kabina-bina kana ngarokok teh lah batan haon. Geus hasem teh tadi kok ge hayang ayeuna geus daharan tadi kan ngarokok-rokok nya tah. Ngarokok heula kayaknya angguran mah lah, jom-jom. Alhamdulillahirabbil alamin, si kakek diperhatian ka aing aduh. Astagfirullahaladzim, ya merek buntung adin anjir si kakek ya teh kain teh banget teh ya teh merek buntung kain teh Allahu Akbar si kakek banget teh kakek aing merek buntung ngina teh ka pagawe teh ya teh kakek lagi gitu teh ya teh aduh Allahu Akbar mantap daripada kita aing boleh bereskan pagawean moal kakek mantap aing geus lah. Oh, itu abah meni kalah ngamuk ting atunya kuntung-kuntung kan lumayan tukang warung can balik karek beli sabungkus oge bieu teh. Meni kabanget kan pagawean nu balik. Model aki-aki teh. Sia mal menit tega kakek aing teh hayang ngarokok di tadi teh kakek hayang ngarokok mantap daripada kita maring mantap sia mah dibereskan pagawean moal. Ayo di mah.